Bismillahirrahmanirrahim. Lailna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Kita asa Abu Yudin. Alhamdulillah, bungi ya orang biasa ngariung di bikin tolak kamu sabar taraweh. Ibadah untuk orang dilakukan di bulan taraweh secara fisik memang melelahkan, capek, tangtuna capek, menguras tenaga, tangtuna menguras tenaga. Sabab ibadah saumah termasuk karena ibadah fisik oge. Ngajaga diri tina segala ukuran hatina, ngajaga diri tina syahwat, kahoyong jeung sajabana. Tapi tangtosna perjuangan eta teh tayalian bari ngabentuk akhlak-akhlak urang anu mulia insyaallah. Salajengna pembahasan nu ieu teh nyata cenah sejarah. Hari babu waktos nama karek apal ayeuna, jadi bingung ngebahas naonnya teh. Hari sebelumnya pesen menjadi jadwal bab sejarah. Tadi nama yang ada mah tayangan, tadi nama. Jadi orang sabari lalajeun teh jenuh. Da kieu mah jadi nya bakal jenuh we gitu nya. Tapi da ari ngadongeng mah tara jenuh biasana mah. Urang moal kepo geuning ka bagelannya nggak radio ah di betah teh balama duka ya enak ya kayaknya mang pip lain eta geningan hari malam Jumat di radio Ardan sejarah ente tiba-tiba cina Ki Anum dan Ki Kusumo cina kita di sian-sian oke di kia kan di dinanteh didengekeun eta nya. Danau nu matak jadi betah teh da ngalakuan eta mah di mana lagi ngalakuan mah sok betah gitu. Siga kolot urang ngalakuan sok betah moga ngalakuan mah. Matak pantes Al-Qur'an kirang langkung eusina teh eusi Al-Qur'an ye teh 45% mah ngeunaan bab carita lalakuan ye teh. Sejarah nabi, sejarah jalma-jalma nu soleh ya Al-Qur'an isina kirang langkung 45% atau napi seberapa persen ya. Kurang kirang langkung sakit deh. Di lebetna aya si kisah para nabi, orang-orang soleh, bahkan aya sanes nabi gitu. Tapi diceritakan di Al-Qur'an sehingga kisah Lukman dan lain sebagainya. Nah jadi panginten amanat nu dipasikeun ka simkuring mah ngeunaan bab sejarah. Tadi nama bade ngulas bab sejarah na nabi dimulai masa kelahiran atau tapi masa tanda-tanda kenabian ti Abdullah berarti ti generasi Abdul Muthalib. Abdul Muthalib kadieuna janten berurutan sejarahna. Tapi karena memang tadi teh materi anu teu disiapkeun keras dari nama kemampuan berarti kena yang fokus kemampuan orang sebari nonton ngebar. Jadi panginten dinaungi nu ayeuna ya teh salesna mah kantos didugikeun ka simkuring teh ngan urang dugikeun deui weh gak teu aya deui materi. Tapi mudah-mudahan terbahas ngeunaan bab Firaun. Nah, Brahma. Ah, cenah mah Firaun deui. Ah, kana wae weh urang coba ulas deui. Kapungkur kantos didugikan oge selaras nama yang kapungkur simkuring di jumlah alimin emot keneh ketika sabari ngapalkan Al-Quran bari ngapalkan Al-Quran teh ngemutan naon pangna ya Allah bet seueur-seueur teh ngulas kisah Nabi Musa dina Al-Quran bahkan di kawitan oge dina di surat Al-Baqarah di ayat 50 kadieunnya terus dibahas tak kisah Nabi Musa teh teras bahkan sampai terakhirna dina surat An-Najat upami terlepat mah
tapi kali lagi masih ayam. Nah, ada tak? Bulat-bulat. Malah lu itu fokusin mau dipelong terus nah. Nah, jantan ayano unik berarti di nakisah Nabi Musa teh. Ternyata setelah diteliti ku para sejarah, ku para ilmuwan, sabab unik memang kisah Nabi Musa mah. Sabab Nabi Musa teh hiji nabi anu kudu ngahadapi jalma anu dipika benduk ku Allah lagi sabriji atuh. Dimulai Fir'aun nu sanuk pangbeungarna teh Korun, Haman, tukang ngagosip, tukang hasut, tukang adu domba. Jadi menghadapi lagi orang-orang nu terpandang unggul Nabi Musa, maka dahsyat luar biasa. Nah ternyata menurut ahli sejarah bahwa kerajaan Fir'aun teh sanes nami jami Fir'aun teh. Jadi Fir'aun udina Al-Quran teh sahatu nu pada inti nama ayah generasi-generasi tertentu Fir'aun teh. Generasi kahiji, generasi kedua, generasi katilu sampai kah kurang lebih ayah dina generasi kah 18 na. Seorang para ahli sejarah, Fir'aun itu sebutan untuk orang Mesir anu jadi raja, maka disebut Fir'aun. Nah ayah gitu nu menguasai Mesir tapi lain orang Mesir, saya sah Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dia kan menguasai Mesir tapi disebut Firaun. Bahkan di Al-Qur'an ya maliku tuni ya kurang lebih gitu. Wahai raja disebutnya ge raja, oi Nabi Yusuf mah disebut Firaun gitu. Jadi ternyata Firaun teh sebutan pikeun hiji raja anu diangkat jadi raja di Mesir nu orang Mesir asli eta Firaun disebutna. Malah ahli sejarah nyebatkeun yen Firaun anu disebutkeun dina Al-Qur'an teh Firaun dina generasi ka-14 atawa nepi ka-18 kitu. Jadi dina Al-Qur'an mah Firaun anu disebutkeun dina Al-Qur'an malah generasi kahiji sanes generasi kadua. Jadi jaya-jayana teh dina generasi Firaun ieu. Maka pantas itu Al-Quran nepi kan kangulas tuntas ngeunaan bab Fir'aun ieu. Sabab masa-masa najayana dina Fir'aun ieu. Generasi ka-14 atawa nepi ka-18 silap deui. Nah ternyata dina Al-Quran Allah nyebatkeun seueur pisan ti surat Al-Baqarah dugi ka terakhir dina surat An-Najiyat tapi aya di 100 eta teh ngeunaan bab Fir'aun teh. Nyebatkeun bahwa nyaeta berenang unikna teh. Sabab upami telepat mah Firaun ieu teh Firaun nu sateuacana teh memang anjeunna teh malah katelahna teh salah sahiji Firaun anu lamun keur ukuran Islam anu paling beriman lah anu katakuan ka pangeran teh luar biasa ngan di nyembah ka dewa-dewa. Matak Firaun ieu mah saking ku cinta anak ka dewa ka para dewa-dewa teh matak sapasira malamun ieu Firaun masuk Islam atawa nabi nyebarkeun Islam mah luar biasa lah ngananyakana teh kitu. Jadi ka para dewa sehingga nepikeun ka daerah-daerah nanti di nemian nama-nama dewa, dewa Ra, dewa naon, dewa naon. Nah, saking ku cinta anak ka dewa gitu lah. Jadi mun urang mah ayeuna mun urang saking cinta anak ka para nabi misalkan nami daerah nanti akan menghafal nabi ya mah daerah nanti namina Abu Bakar ya mah namina Umar saking ku cintana gitu kepada sahabat tak itu Fir'aun tadi. Terus Fir'aun ieu ge Fir'aun anu katelah paling setia na ka anu jadi bojona Fir'aun ieu teh nu disebutna Al-Qur'an teh ieu sacan berjaya. Jadi Fir'aun ya teh Fir'aun anu katelah setiana kana jadi bojona. Sabab Fir'aun anu samemeh nama ngagaduhan bojona teh lain hiji dua. Puluhan bahkan ratusan gitu. Seueur pisan kabayang istrina teh istri dina Fir'aun bojona sanesna. Nah Fir'aun anu paling setia. Tapi
anjeuna eta Firaun teh kahasud ku para penyihir-penyihir zaman harita, penyihir-penyihir kepercayaan. Ya ge kantos didugikeun. Jadi emang mengulang materi we. Bahwa kapungkur mah nu namina dukun teh sakina teh bener-bener sakti. Nepikeun ka bisa mun maot teh bakal maot iraha. Bisa dukun baheula mah. Termasuk para penyihir-penyihir Firaun teh apaleun. Nepikeun ka lahirna bakal iraha apaleun dukun-dukun baheula mah. Naon sababna? Sabab baheula mah si para jin tukang penyihir teh sok mencuri berita dari langit. Sok mau berita di langit. Matak nepikeun ka pirkasi Firaun disebutkan bakal aya hiji pamuda anu bakal ngancurkeun kerajaan maneh teh. Eta teh sabab tos menang berita di langit. Tapi ketika Al-Qur'an turun, maka cek dina surat jin disebutkan ketika kami mau mencuri berita-berita dari langit, maka panah-panah api neraka menyambar kami. Gitu setebisanya. Jadi beda jeung dukunu ayeuna. Dukunu ayeuna mah eta mah dukun akhir naonnya. Dukun-dukunan weh. Nu ayeuna mah mangji. Netak urang mun boga masalah lompat teh lain ulah. Allah ulah umat ulah ka dukun. Kamari aya malam tukang dagang naros geun teh cenah. Naon bedana isim jeung ATM? Kan isim teh cenah isim naon cenah teh? Nyunuk kare tu geuning. Isim teh kan keur ngadatangkeun duit, naon bedana jeung ATM da sida ATM ge keur ngadatangkeun duit. Dari ATM mah bentuk zahir tina nabung atau tinggal nyokot geus puguh zahirna urang apa ari isim mah hiji bentuk kapercayaan urang bisa jatuhnya jadi syirik. Ari ATM mah kan teu geus teu ieu weh. Ternyata pas ditanya-tanya teh oh manehna pasang ya isim jeung susuk sajabatna. Maka nya luar biasa ketika orang boga masalah mah ulah lompat ka dukun umat. Kahiji masalahna moal kaluar, kadua jatuh syirik. Mata emut bahasa agim saudara tesna naon sesulit apapun hidup yang kita jalani insya Allah jika dihadapi dengan hati dan jiwa yang tenang maka hasilnya pun akan baik ya setuju tidak ini alhamdulillah aa senang sekali jadi sesulit naon ge ka urang kadepan tapi mun dihadapi ku hati yang tenang jiwa tenang ya insya Allah bakal kaluar masalah. Matakna geningannya urang lamun aya masalah secara ilmu pernapasan mah beban teh tos kaluar kunaon ku napas ku ngarenghap tinggal ganu boga beban boga masalah ketika duduk teh. Sehingga kita teh secara terlalu secara ilmu pernapasan mah keur nganetralisir otak. Matak namun ketika boga masalah lamun misalkan ilmu kesehatan ya ketika orang boga rasa jangar pusing maka tarik napas, kemudian kaluarkan tina mulut, tapi ngaluarkan tina mulut. Nah, jika orang rek niup cai, cok orang niup cai bukan bertenaga. Ayah suka niup cai. Mal ayah, niup cai. Niup cai mah di mana ge? Niup cai mah di mana lagi? Bertenaga, sadik. Nah, gitu. Jadi orang tarik napas, kaluarkan nah, jadi sa iya bertenaga tapi sakedik mulutna kan kecil teu sugan ngahebos kan gitu jadi itu secara ilmu pernapasan lah nah gitu jadi pada intinya ketika orang boga masalah mah jagani ulah rek kadukun dukun mah nya kitu teh tukang ngawadul nya ge manehna dapat berita ti jin manehna pada hakikatna mah jin mah tukang dusta weh tukang dusta ina kaidah syaitan karena ada empat tapi cek Allah satamena tipu daya setan mah lemah atuh jadi lamun-lamun Allah geus ngabewarakeun kitu berarti orang bisa ngalawanan kitu karena tipu daya setan wiri karena ya karena bab sejarah Firaun nah akhirna cek si para dewa teh ngan Firaun teh teu ngagaduhan putra geus sabaraha kali teh nanti geus pangtahun-tahun teh jadi sarankeun ku para pendeta ku para dukun-dukunna supaya pindah tempat. Pindah tempat ulah di dinya sabab eta tempat teh ngapangaruhan si Firaun teu boga budak akhirna pindah
Terus akhirnya tadinya we nikah jeung upami talawat mah nikah jeung Siti Asiah teh anu disebutkeun dina Al-Qur'an surat naon teh teh ayat dina Al-Qur'an juz ka-27 terakhir upami talawat. Tapi juz ka-28. Nah, itu terus kemudian nikah. Nah, akhirnya ya sami ke di Pepadan Putra akhirnya nikah jeung nusane studio mulai anjeunna teh. Bahkan anjeunna kurang laku upami talepat ngagaduhan langkung ti 100 istri resmina 40 istri selir duka jeung nu nikung ti ditu ti dianya mah. Jadi luar biasa siga di nanti di kures kan baheula kitu. Jadi wanita teh dipake budak we budak hawa nafsu dibeun ka istri teh kan seueur gitu. Istrinya teseur, maka ketika dongkap Islam, maka ke Islam dibatasi. Jadi pada hakikatnya ketika Islam lungsur, yaitu karena muliakan para perempuan, gitu ya, perempuan, para perempuan, atau nabi wanita pada hakikatnya. Nah gitu, tenang, mulai tidinya. Akhirnya naon. Akhirnya, Fir'aun ngarasa, kan orang oke ngarasa bangga, ngarasa perkasa ketika harta ayah, tahta boga, barudak loba gitu. Dina Al-Quran sok disebutkan sababara ayat dina Al-Quran disebutkan al-malu wal-banun harta jeng anak gitu nya. Nah didinya bet disebutkan harta hila tulih bete anak de al-banun wal-malun rata-rata al-malun wal-banun gitu nya. Harta jeng anak. Sebab sakapung mah urang sok bangga keneh nembokeun harta batan anak. Jadi mun harta loba mah kurang di nanti di beja-beja teh, tapi ketika loba anak kurang tara asa gengsi era gitu. Malah disebut ge al-malun wal banun harta heula gitu. Nah, Fir'aun teh akhirna kumaha? Akhirna jadi dahsyat luar biasa. Anjeunna secara kekuasaan tinggi, harta loba, istri oge gitu. Nah sehingga pada akhirnya tukang sihir-sihir na Fir'aun, dukun-dukun na Fir'aun ngabejakeun teh ka Fir'aun. Ya Fir'aun, bakal aya hiji masa di mana anjeun teh bakal dihancurkan ku hiji pemuda. Berarti lamun pemuda dina masa engke, berarti barudak nu ayeuna anu bakal ngancurkeun kerajaan anjeun teh. Wah sieun Fir'aun. Sabab naon waktu harita kajahatan nu dahsyat luar biasa Fir'aun teh nyaeta naon geus ngaku manehna pangeran ana rabbukumul a'la kuring teh pangeran nu paling tinggi cek Fir'aun ieu kajahatan dahsyat luar biasa tapi ternyata ku iblis mah eta teh kajahatan nu leuwih gede batan ti iblis cek iblis kieu ketika datang ka Fir'aun cek Fir'aun cek iblis Fir'aun anjeun apal teu kuring saha cek Fir'aun apal maneh teh iblis terus cek iblis maneh mah leuwih ti naon leuwih wanita batan kuring mah ngan ukur sombong cenah ka pangeran teh tapi maneh mah nepikeun ka ngaku pangeran kuring salut cenah ka maneh cek iblis kuring salut ka maneh Fir'aun sabab kuring wae nu pernah diangkat jadi pamimpin para malaikat teu pernah wani nganggap diri kuring pangeran maneh mah jelema wani nganggap diri maneh pangeran cenah. Terus Fir'aun naros deui aya teh cenah kitu hiji jalma hiji makhluk anu leuwih batan goreng batan urang cek Fir'aun. Jadi lamun iblis mah ku sombongna Fir'aun mah ku ngaku dirina pangeran. Jadi Fir'aun teh naroskeun ka iblis nanya, "Iblis aya teu nu leuwih jahat batan urang?" Cek iblis aya. Aya keneh nu leuwih batan jahat batan iblis jeung Fir'aun. Saha cenah cek iblis teh? Saha cek Fir'aun teh? Nyata hiji jalma anu dulurna minta ka hampura ka eta dulurna anu boga anu manehna ngarasa salah, tuluy ku dulurna teu dibere hampura eta leuwih jahat batan urang. Jadi lamun urang ngaboga dosa gitu nya terus minta hampura ka dulur urang nuku urang di zalimi lah atau nuku urang di naon di jahatan terus dulur urang teh ngahampura tacek iblis mah eta teh leuwih jahat batan iblis jeung Fir'aun mata lamun aya dulur urang nu minta hampura ka urang bikeun hampura urang jembar kana hampura urang
sabab karunya jadi kagantung dan nu bakal dosana teh nu tengah hampurana pada akhirnya. Jadi nu mental berapa terus lepas gitu. Matak cek iblis dahsyatnya. Anu leuwih bagoreng batan urang mah nyaeta hiji jalma anu dulurna mental hampura tuluy teu dibere hampurana ta eta nu teu bere hampura libatan jahat batan urang mah. Jadi teh pelajaran ke urang kudu sing jembar pang hampura urang. Nah, akhirna kumaha? Firaun geus ngaproklamasikeun dirina yeun manehanna pangeran tuluy ngabewarakeun oge ka para tentarana paehan budak memanggihan budak paehan nu lahir buheuk budak paehan kudu dipaehan cek Firaun maka bala tentarana ka itu ka di yudabihuna abnaakum wastahyuna nisaakum peuncit barudak lalaki biarkan hidup anak perempuan. Matak kalimatna oge dabaha cek Ustaz Adi mah aya dabaha aya naharo mah mencit sejiga pasal lirobika wanhar maka salat ejeng berkurban gitu sabab wanhar teh ai wanhar mah mencitna teh bari dina kaya nantung ai dabaha mah mencitna teh digorong gitu. Nah dina eta bet wanhar mencit bae nantung sabab di arah mah bahala onta kan mencit onta mah nya manggihnya disabet ngeluhur kia tante di gualerga tak ima kalimat nage dabaha yudabihun abnakum maka pencit artinya digorok jadi memanggihan budak lelaki teh tewak dan ditanya di budak sah budak sah tewak gualerga digorok ya selain dibunuh dipencit digorok mangi budak nepikan ke waktu harita kan nu jadi kolot hariwang budakna melamun kapang ikut bala tentara Firaun nyaloba bahala nu didangdanan ciga awewe budak teh bala tentara Firaun teu eleh akal jadi tiap aya nu budak nu dierokan diporosotkeun aya budak nu keur ulin porosotkeun aya tandana papatong gerehel kuncit aya ibu-ibu kenyusuan budakna porosotkeun budakna lain ibu minum malah ulah teh ulah teh eta mah dia kitu teh eleh ye nah sehingga waktu harita ibuna Nabi Musa nyeker ka kandungan jadi minta ka Allah supaya ieu budak teh lalaki ente istri nu kaluar teh awewe senang ngadoa ka pangeran teh ya Allah ya kumaha nya waktu harita meureunan ketika ibuna Nabi Musa ngadoa kitu minta ka Allah minta yang terbaik lah tapi dikersakeun teh ku Allah diberena teh lalaki borojol teh Nabi Musa kecil. Borojol ketika Musa kecil kaluar eta ibuna Musa ngalahirkeun wah beuki hariwang beuki was-was sabab ieu budak bakal dipeunciteun ku jadi bala tentara na Firaun gitu nya kumaha ya Allah mau jadi ngadoa deui ka Allah mata urang ketika boga masalah ketika Allah geus nurunkeun solusina ka urang urang tetep anger kudu ngadoa deui ka Allah bisi solusi anu ku urang teh teu kahayang anu ku urang dipikahayang gitu. Gitu. Jadi orang teh tetap kudu ngadoa deui ka Allah. Da nanti da goreng teh, goreng sate meureun cek urang da cek Allah mah hade gitu. Matak lamun urang ngadoa ya Allah kan lamun sakitu nya ketika orang istikharah minta dina dua pilihan. Ya Allah, misalkan abdi teh kumaha usaha teh nyukeun solusina? Nah, usaha chicken atau usaha sate gitu nya. Terus Allah teh maparinan hidayah ka urang ku jalan itu iya kudu chicken. Tapi geran teh sate urang da kamampuanna dina sate. Urang ulah ngadu deui ka ya Allah, da abdi teh sabenerna mah tiasana teh kana naon teh nyen sate lain kana teh urang urang ngadu kitu. Jadi kita bisa cek Allah teh. Oh, ka maneh mah kumaha urang jeung cek Allah teh. Aya geus dibere kalah ngadu deui. Cing yakin teh da meureun cek Allah mah jauh leuwih hade. Nah kitu Nabi Musa saibuna Nabi Musa geus dipaparinan ku Allah jawaban. Jawabanna teh ternyata teu sesuai kahayang jeung ibuna Nabi Musa. Naon cing?
palitkeun budak teh kasusukan gitu. Palitkeun kudu dibalitkeun kasusukan hayang salamat mah budak teh. Jadi cek alfa awhena lumi Musa, tuli Allah ngawayukeun ka eta ibuna Musa nalika ibuna Musa geus ngadoa menta pituduh ka Allah sabadana geus borojol lalaki. Nyata sekalau terjawab teh palingkan dah teka hati ku akal atunya kurang mikir nak ku akal. Namun untuk teka hati ku akal teh dari ibuna Musa teh kayangna membudak teh awewe sabab alim dibenci. Tapi borjona lagi kaji etanu kedua nak ketika minta solusi ku mahadena cek Allah kudu dipalingkan dalam ukuran cek akal urang mah nu paling kudu di selamatkan lain selamat kudu dipalingkan. Pan kitu cek akal urang mah tapi kan cek pangeran mah teu kitu palitkeun dan kege cek Allah bakal dibalikeun deui ka anjeun. Akhirna dipalitkeun budak ka sungai Nil. Nalika dipalitkeun ku kersaning Allah cai oge nganteurkeun eta Musa kecil ka keratona istrina Firaun. Mata kan Musa teh tina bahasa Ibrani Mosai artina teh akar anu ngambang. Jadi Musa mah teu tilalep ngan dituturkeun ku saudarana anu perempuan. Ternyata benar di keratona Asia, Siti Asia. Akhirnya diasuh ku anjeunna di sana. Bari ngedeg-degan eta ge oleh imam budak lalaki cenah. Gitu cek isina Firaun teh imam budak lalaki kumaha pas. Wah geus deg-degan ya budak bakal dipuji tapi eta Musa teh bersinar, bercahaya. Beda jeung budak-budak urang meureunna geus teh bercahaya imah. Pernah bersinar lah akhirnya di ais di pangku eta budak teh Musa kecil teh gitunya akhirnya kumaha ketika Musa di asu di pangku eta budak teh nya Musa kecil teh akhirnya mah istrina Firaun teh menyatakan diri ah ieu mah urang jadi asuhanuna kadarsa Siti Asia teh gaduh putra ieu mah urang jadi anak angkat teh ketika rek dijadikeun anak angkat kan nu jadi pikiran ibuna Musa mah yang harapan Firaun sabab ieu budak lalaki pangpangna masalahna mah ieu budak lalaki bakal dipencit ari tentenya kapangih ku Nabi Ekosaku Firaun budak saeta pamenang di mana di keraton di sukan hadeun urang pencit Firaun bahasa urang akela tu akang teu kela-kela ka dieu akela akang teu kela-kela ka dieu akhirna nya kunaon jadi ieu cek isina Firaun, iya mah ada budak teh budak biasa. Urang jadi angkat teh, urang jadi angkat anak urang. Jaga oge geus mun manggeus gede meureun nuluykeun kerajaan aja. Kamana tuh? Oh. Toelan bae mong ieu. Nah, akhirna kumaha? Sampai mana bieu teh? Sampai molak. Akhirna mah kumaha ceuk isina Firaun ieu akang atuh kieu we cenah ayeuna mah lamun anjeun boga kahariwang ieu budak teh bakal nu ngancurkeun kerajaan anjeun Jagarita berarti ieu budak boga kaistimewaan urang sayembarakeun ku anjeun siapkeun susu jeung seuneu lamun ieu budak nyokot susu berarti budak ieu geus boga pikiran tapi lamun budak nyokot seuneu berarti budak siga pitrahna budak nu biasa kumaha bisa tujuh Firaun bari rada ngaganjel hatena sabab ieu budak laki anu dipikah hariwang ku Firaun akhirnya dina hiji waktu Firaun nyiapkeun seuneu jeung susu biasana budak mah sok ngarawe anu jauh leuwih menarik gitunya jauh nu menarik jeung tingkat panasaranna sok tinggi gitu nu ngaranna budak mah akhirna kumaha eta Firaun nyiapkeun di antara sisi kanan jeung sisi kiri teh seuneu jeung susu. Firaun tuluy di kalasan Musa terus biasa ngoronang. Ketika ngoronang gitu Musa kecil ternyata bari deg-degan Siti Asia. Ye sih ngarawel susu budak, lamun ngarawel susu hariwang. Lamun ka urang mah ditimpakeuna da resep kana susu urang mah pasti ngarawel teh bakal kana kanon ngarawakeun susu geus hariwang Siti Asia teh kumaha budak sieunnya bari teu ngeronang bari was-was deg-deg ieu teh bakal ka kanan budak teh bakal ka kiri ternyata Allah ngagerakeun Musa ngarawel seuneu bari was-was eta seuneu
kan samarung asa maksudnya teh bakal dirawel kitu hukum lain. Geus dirawel teh dituang ku eta Musa kecil teh nepikeun kaletana terbakar. Jadi cadel. Maka Nabi Musa ngadoa ka Allah supaya saudara Harun diangkat jadi nabi. Kenaon keur menterjemahkan naon nu ku anjeunna disampaikan ngeunaan kalimat-kalimat la ilaha illallah najirkeun agama. Maka Harun oge akhirna mapan diangkat jadi nabi. Sabab Nabi Harun mah kelebihanna eta berbicara. Nah, akhirna kumaha kitu? Dirawel ku Siti Asiah, tuh tingali akang. Lamun anjeun teu percaya berarti eta budak teh budak biasa. Gitu ulah boga pikir bakal ngancurkeun kerajaan anjeun teu apal bahwa ieu rencana Allah. Akhirna kumaha ketika diangkat tu, akhirna bener diasuh. Busa Musa kecil teh. Ketika geus diasuh kitu, masalah nu kadua naon? Masa nuka selanjutnya muncul yang Musa kecil teh berontak nangis hayang naon hayang cisusu dan warna budak lain takkan tuanganana teh gak kapukur lamun di pasihan burger muara sepuluh can bisa tuang elehnya ya kelas bir awan lagi ya kelas bir awan lagi kurang, ya kamu orang ya setelah berolgenya ada nukaran ku bojong aduh luar biasa bisa. Nah gitu jadi akhirnya nangis Musa kecil teh berontak nangis sayang tuang tuangan dan tuangan murang kali mau orang punya tayalian diwati cisusu itu harita Fir'aun akhirnya ngabewarakeun di ieu pengawal teangan ibu-ibu di dieu anu cisusuna tersubur teangan sok urang pengawal ngacek cisusuna tersubur kumaha tuh dese kan mau bisa. Aina namanya Fir'aun ge ngadamel pengumuman atuh saha ibu-ibu anu keur cisusuna subur yang teu nyesuan mangga datang ka kerajaan aya perlu jeung Fir'aun kitu nya. Akhirna waktu harita lamun Fir'aun geus nyunjuk menitah kitu nya datang para ibu-ibu teh nu keur cisusuna teh mangga cenah abdi nuju subur ya kitu nya jadi ngadarokap kitu abdi nuju subur abdi nuju subur. Akhirnya ketika Musa dipikir kadi gilir eta ka ibu-ibu nu ke cisusuna subur, Musa kecil teh berontak ngagoak cerik tuluy gitu. Alimen gubagibeu. Gideg gubagibeu budak gideg. Gideg nih. Budak gideg. Aye gibeu kumaha? Gibeu geus ngan gibeu. Ye budak gideg. Alimen dikersakeun teh. Nah dikersakeun kapungkur Siti Asiah teh gaduh saur nama itu pembantunya Siti Asiah tukang sisirna tapi di lain sejarah nyebatkan sanes tapi walau alam anu laras tapi pada intinya akhirnya dipanggil lah ya, saha ibuna Nabi Musa teh ku ibuna Nabi Musa teh begitu dongkap eta ibuna Nabi Musa ka keratona Siti Asiah begitu ngarawel Nabi Musa ka situ langsung ngarontok. Langsung ngerontok, langsung nyusu kayak ibu Nabi Musa. Akhirnya aku mah, iya bener janji Allah, kayak bakal dibalikin di ke anjing. Oh iya, merenang rencana Allah. Tapi itu jaman iman mah, gitu tentunya tanya di perintah Allah. Tapi pada akhirnya kan bener gitu. Bahwa naunnya direncanakan ku Allah, ternyata balik di ke ibu Nabi Musa. Ketika ibu Nabi Musa ngerontok itu, ya kapir Allah langsung atoh. Gus mana wayana ini cicing dia kerajaan, cicing dia dia keraton, baturan pamajikan abdi, kop lamun anjeun hayang digaji sabaraha lamun hayang naon wae kukuring dek dicumponan asal wayahna ieu asup budak bayangkeun budakna balik deui harta bisa rebo ieu bener rencana Allah teh dahsyat rencana Allah mah luar biasa matak lamun urang nyaksian jalma-jalma nu nyieun makar kana Islam da Allah mah makarna jauh leuwih hebat atuh dahsyat. Lamun orang ngapermainkan Allah, Allah mah permainannya jauh lebih hebat gitu. Jika orang misalkan berbuat maksiat terus dina hiji waktu punten misalkan dina orang teh ngagaduhan pekerjaan misalkan, atau orang keur mengajukan tender pekerjaan. Ketika dongkap eta ka tender pekerjaan teh terus disepakati. Tiba-tiba misalkan udah disepakati teh mah
akhirnya terjadi pada orang geus atoh balang geus beja-beja kabatur urang bakal menang gawe, urang bakal menang gawe. Tapi kumaha ternyata ku Allah misalkan nu dek nanda tangan teh dimautkeun teu jadi pekerjaanana. Naon nu jadi sabab? Aya kemungkinan urang sok ngapermainkeun Allah, ku Allah dipermainkeun di kitu. Urang pernah ngalaman eta kantos tiba-tiba urang teh geus bisa kita pibagjalnya bakal kurang bakal dipimilik dari pimenang teh, tapi tiba-tiba kuala digejelikan sekali tu, dahsyat luar biasa. Urang lah menyaksian para ustaz-ustaz artis gerak sigak kita tak, ketika Allah buka aib, nah wesa eti, tidak se Indonesia apa le, kayak dibuka aib nah jaga di akhirat mah buka aib nanti di hadapan semua semua manusia teteh gitu. Tiga tahun kamari menu kusim kuring kantas didugikan teh urang ngening di video nalika sholatnya pas gitu ditanya teh enak gitu urang teh aku mah balikan deh tak gitu kayak urang ke di akhirat teh nah gini urang teh kia ya Allah balikan deh ke dunia balikan deh ke dunia bakal gitu kita nanti sebab ditayangku di layaran nu gede urang bakal ngelajonan tingkah pola urang di surga di dunia kehidup di dunia erana dahsyat luar biasa gitu nya. Maka kedutupan aib-aib etama ayah carana lamun urang alim ke ditayangkan aib-aib urang di dunia maka tutupan aib-aib dulur urang tong dibeja-beja tong digibahan sabab etanu bakal naon mukakan aib urang ke jaga di akhirat nabi paman satara musliman pakot satara allahu yaumal kiamah sanu ngebuka-bukakan aib-aib dulurna maka Allah bakal ngebukakan aib manehanana ke jaga di akhirat gitu kan dahsyat luar biasa. Ini kan ya sejarah. Kemudian akhirnya singkat cerita, ieu Musa teh tumbuh ageung, tumbuh ageung. Ternyata benar perkiraan Fir'aun teh tayalian hiji pamuda anu ngahancurkeun kerajaan Fir'aun teh tayalian iwati anak angkatna nyaeta Nabi Musa. Musa geringan anu ngahancurkeun kerajaan jeung sajabatna teh. Dui ka anjeunna seueur nu pengikut Bani Israel nu mengikuti Nabi Musa sampai kepada akhirnya Musa terusir di rumah kerajaan Fir'aun teh kan diantawisna mujizat Nabi Musa itu adalah tongkatnya yang sewaktu-waktu bisa berubah menjadi ular dina surat Sad upami telepat dijelaskan bagaimana berperangna Nabi Musa dengan para penyihir-penyihir dahsyat Fir'aun diantawisna ketika tongkatnya menjadi ular. Kalau dikumpulkan jum para penyihir-penyihir Fir'aun teh nu paling jago dahsyat luar biasa. Ketika dilemparkan tongkat batur jadi orai. Tapi Musa ge kakumpul kenyepengan tongkat bari ningali batur ngalungkeun tongkat jadi orai teh tajub Nabi Musa ge. Wah, jadi orai. Terus Nabi Musa ge masih bingung, ieu kudu naon ku urang ku abdi dilakukeun beunan kitu. Nah, turun perintah Allah Musa alungkeun tongkat anjeun. Tah Musa ge teu apalin lamun dialungkeun tongkat teh bakal jadi naon eta mujizatna. Gitu. Musa teu apalin bakal jadi naon eta urang teh turuy bakal kumaha ceritana jeung lalakonna. Akhirnya Musa mah nya taat ka Allah turut perintah Allah. Akhirnya eta tongkatnya dialungkeun ka mana ka lantai akhirnya menjadi ular besar dan memakan ular-ular para penyihir. Waktu harita, eta ketika para penyihir ninggal tongkat Nabi Musa jadi orai tuluy ngaleg-legan orai-orai anu maranehanana para penyihir eta, tiba-tiba para penyihir eta takjub. Ieu mah selain sihir, ieu mah mukjizat, ieu mah bener nabi. Cek para penyihir teh, ieu mah bener nabi. Akhirna kumaha? Jadi pengikut Nabi Musa para penyihir eta. Bukti apa kata Fir'aun? Wah, cek Fir'aun lamun maneh dina surat Sad bumi terlepat ke biasa di awas. Lamun maneh ngikuti kaeta Musa kukuri rek di pencit. Tapi maneh anana kan kuma kurima leuwih hade kan di pencit batan kudu nuturkeun ka Fir'aun. Jadi kira laku gitulah kasarna. Ayeuna kumaha jadi pengikut Nabi Musa? Sabab eta mah da mujizat cek para penyihir teh. Akhirnya singkat cerita Bani Israel Nabi Musa ge akhirnya kabur jeung kaluar ti kerajaan Fir'aun bari nyana Bani Israel sampai di tepi pantai sungai laut merah
dikejar-kejar ku Fir'aun. Bahkan dina salah saja sejarah mah disebutkan kirang langkung aya sajuta na cen aya sajuta pasukan Fir'aun anu mudag-mudag Bani Israel, mudag-mudag Bani Israel. Mudag-mudag bayangkan di tepi pantai bayangkan Nabi Musa betapa bingungnya jeung para Bani Israel. Ya kudu kumaha? Wah Musa, ayeuna ayalah golongan munafik. Wah Musa mah teu balik, wah ieu mah wah pada ngahujat. Ayeuna naon nu jadi sabab? Maranehna ayeuna mengingkari kenabian Nabi Musa sawareh tapi na. Ayeuna rek balik deui rek belong deui ka Firaun rek lompat deui ka Firaun. Nu sabagian mah, tapi nu tetep kukuh dina kaimanan mah tetep bersama Nabi Musa. Nabi Musa meminta kepada Allah, apa yang harus saya lakukan? Kemudian cek Allah oge angin alungkeun tongkat. Nah, hari tadi Nabi Musa teh apalna eta tongkat lamun dialungkeun bakal jadi naon? Teh apalna Nabi Musa teh? Akhirnya kumaha? Ketika tongkat dilemparkan tiba-tiba laut membelah. Wah, takjub sadayana. Akhirnya kumaha? Akhirnya anu imana teguh dengan Nabi Musa kemudian melintasi naon? Melintasi lautan eta. Dan Nabi Musa itu meyakinkan bahwa Bani Israel sadayana pengikutnya teh tos melintasi sadayana. Jadi luang ieu geulah geus. Tamatnya sadayana beres, tamat setengah beres karena Nabi Musa terakhir. Itulah seorang pemimpin. Jadi pemimpin mah memihla ke rakyatna gitu. Ngaranna pemimpin nu adil mah. Jika Nabi Musa batur manggis hijrah ke Madinah kan Nabi Muhammad batur manggis hijrah ke Madinah Nabi Muhammad mah ngayakinkeun heula bahwa di Mekah tos daya kaum muslimin anu di Mekah baru terakhir itulah pemimpin. Jadi mihilakeun heula rakyatna batan dirina gitu. Akhirnya kumaha? Ketika tos melintasi semua barulah Nabi Musa. Tiba-tiba zaman nu munafik anu mengingkari teh, "Beuleuh, geuningan bisa melintasi eta pengikut Nabi Musa sadayana jeung baru dinya ngarasa dirina, duh urang ge umat Nabi Musa ayo lompat." Tapi ngan kabeneran Allah geus nutup hate maranehanna, sabab manehna ku geus munafik. Sabab naon? Akhirna pengikut anu tadina munafik teh jadi bareng jeung pengikut Firaun ngalintasina teh. Akhirna naon terjadi selanjutnya? Ketika Bani Israel berada di tepi pantai, kemudian laut itu menutupi nutup rapat kembali gitunya. Kemudian akhirnya naon? Dihantam semua pengikut Firaun jeung bala tentara jeung orang-orang munafik yang membela tadi di Bani Israel. Akhirnya wah di dunia barikan cai lautnya di jeroma geuningan da mulibek geuningannya. Lamun urang ojay di laut geuningan di luhur masih kanu tenang, daerah tadi hanap anu melibok mulut dahsyat luar biasa. Nah, hampir orang gebala gitu, diombang ambing. Akhirnya singkat cerita ketika Bani Israel terus berada di tepi pantai, Nabi Musa ge, ketika terakhir ketika Musa melihat Fir'aun dalam keadaan terombang ambing, ombak dahsyat laut luar biasa. Ding dikersakan teh nanti dia Fir'aun dina surat Yunus menyebutkan dina ayat ke-80 hatta idza adrakahul ghoroku qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin. Nah di dia kekara Fir'aun nyebatkan sehingga ketika Fir'aun hampir tenggelam dia berkata, aku percaya bahwa tidak ada Tuhan melainkan Tuhan yang dipercayai oleh Bani Israel. Dan aku termasuk orang-orang muslim yang berserah diri. Ya Fir'aun tak terakhir na ending na. Ketika rek tenggelam, Fir'aun ngomong iya abdi ge percaya ke Tuhan na Bani Israel. Ke Tuhan ke pangeran na Musa abdi ge percaya. Karena sesungguhnya aku adalah orang yang berserah diri. Nah kekara di dia mengaku. Mun urang kadang mun ingat ka Allah teh ayana Allah teh lamun urang kekayaan susah, kekayaan urang teu sehat. Kan kekayaan teu sehat mah deg gerak ge Allahu Akbar. Subhanallah. Segala diragap teh bari tasbih. Allahu Akbar. Bari kanal takbirna teh. Ge urang mun kitu nya keur susah teh ya Allah abdi teh kekayaan
susah kening musibah. Jadi ngerasa ayah Allah nanti kerwa dina musibahnya tenanawan David Rana. Maka cek orang ahli-ahli salama bahwa manusia itu titik terendah itu adalah titik saat dia merasa di mana dia akan ngerasa panggil pangeran teh dina titik terendah. Nyesiga urang ya, gitu kerkaian musibah mah aduh Allah teh asa jeukeuh. Tapi kerkaian bagja Allah teh asa eueuh we gitu. Fir'aun pisan eta teh Fir'aun ketika dalam kondisi Allah mau mencabut nyawa, bahkan dina salah satu keterangan mah ketika iblis yang nyebutkan kalimat la ilaha illallah, maka pada saat itu malaikat Jibril ikut berperan menyumpal non mun bahasa kasar sana mah mawal di bawal ini bukan kata biasa kalimat nyebut Allah saking kubencinya ya tak malaikat Jibril kanu jadi Fir'aun ketika Fir'aun menyebutkan kalimat lah langsung disumpah ku malaikat Jibril saking kugelena kata Fir'aun maka urang oge disareatkan tekan nam nanti nganamian murang kali anu muntik nuturkan sahabat nusoleh munek para nabi nu saleh kan urang teu pernah mere budak ngaran Fir'aun Namrud ngaranna teh Haman saha deui Abu Lahab kan teu pernah kitu sabab naon da urang ge apa teh jalma-jalma pendosa unggul atuh euy ayahnya ganti gitu ah si Gasim Kuring gaduh rencangan Jumu Alimin orang Indramayu gitu, orang Subang namanya teh Dasim. Wah asal bangga Abdul Dasim si Goreng Dasim itu tina kalimat Dasiman artinya tina selesai jengaran setan asal bangga Abdul Dasim entah, asal ngaran bet Dasim ganti weku Wasim jadi Kasep gitu digantos namanya jadi Wasim nah sih kaget tuh. Nah Fir'aun dia termasuk para penjahat gitulah. Nah dina Al-Quran Allah nguningakeun ketika Fir'aun tenggelam gitunya. Yateh Al-Quran dilungsurkeun 1400-1500 tahun katukang zaman Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad terus nguningakeun lewat firman Allah iya dina surat Yunus ayat 80. Saurallahu billahi minasyaitan rajim. Wajawazna bi bani Israil al-bahra fa'at ba'ahum fir'aunu wa junuduhu bagya wa'adwa hatta idha adrakahu terus dari tadi sebatkan al-ana waqad ansaita qablu waqanta minal musidin waqanta minal musidin jadi cek Allah ketika Fir'aun dek nyebutkan mengakui keesaan Allah jeng ngaku kana pangeran Allah teh cek Allah diri dijelaskan mengapa kamu baru sekarang kamu beriman padahal sesungguhnya engkau telah durhaka sejak dahulu dan engkau termasuk orang-orang yang membuat kerusakan. Nah, nembe dina ayat 82. Nah, maka pada hari ini kami selamatkan jasadmu agar engkau dapat menjadi pelajaran bagi orang-orang yang datang setelahmu. Tetapi kebanyakan manusia tidak mengindahkan tanda-tanda kekuasaan kami. Iya teh di zaman Nabi 1400 tahun katukang lungsur tapi Nabi ge kapungkur teterangan dina tafsir Quraisy Shihab ngeunaan bab bakal ditemukan kembali diselamatkan jasadmu dan Nabi ge teu apaleun kumaha da ditemukan jasad Fir'aun mah dina mumi dina taun 1886 di teh ku arkeolog teh ku para ahli-ahli sejarah teh tah iya mah 1400 tahun katukang Nabi terus nguningakeun teh neme kapenak 1886 berarti jarak berapa tahun tah gitu nya tapi Al-Qur'an terus membuktikan oh berarti bener kersaya teh menjadi pelajaran bagi orang-orang yang datang setelahmu pikeun jadi pelajaran keur urang kitu tah akibatna naon jalma anu durhaka ka Allah mah kitu tah akibatna jalma anu nganggap dirina pangeran mah akhir cerita nanti keurang itu kepelajaran. Jadi dina penjelasan nah, yang diselamatkan Allah ialah tubuh kasarnya menurut sejarah setelah Fir'aun tenggelam mayatnya terdampar di pantai ditemukan oleh orang-orang Mesir lalu dibalsam sehingga utuh sampai sekarang dan dapat dilihat di Museum Mesir.
Jadi ketika Fir'aun tos tenggelam gitu teh, ku ya, Nabi Musa mah masih nganggap diri nada pernah ka asuh ku Fir'aun, nepikeun ka milarian heula jasad Fir'aun di mana? Ya, jasad bapa abdi, jadi henteu teh kitu bapa angkat. Nabi Musa mah duit ka kitu na gitu. Milarian heula duit ka dana teka pendak. Tapi dina sejarah sebatkeun bahwa Fir'aun diketemukannya itu ku para arkeolog teh sanes di jero lautan. Tapi terus bentuk jadi mumi, sebab ketika Fir'aun tenggelam itu sekalo diselamatkan di tubuhnya, jadi kaya ke pesisir pantai ngamang diketemukan ke orang Mesir, kemudian dibalsem dia supaya utuh di mumian diperban pakai dibalut, tapi lemku pembalut, pengawet dibalut nih, jadi di sepertas gitu. Nah, pada tahun 1807 nembe para arkeolog teh muka eta balsemna pembalutna ya perbana atau tadi naon lah gitu ya. Dibuka ternyata benar jasadnya teh masih utuh anu aya di museum teh gitunya masih dalam keadaan nyautu tubuhnya teh. Dah tambah janji Allah sekalau bakal di selamatkan tubuhnya ke pelajaran ke orang. Nah, jadi bukti ketika Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 50 ngeunaan bahwa Nabi Fir'aun teh ditenggelamkan di Laut Merah, yaitu kepada sejarah dibenarkan naon? Pada tahun 1807 dibuka ieuna. Nah, kutuli dipisum deui pada tahun 1815 sampai 25. Dipisum deui ku ahli arkeolog ternyata membenarkan ternyata di tubuhna teh seueur uyah gitu. Uyah teh dina arti kemungkinannya memang benar berarti Fir'aun teh menurut cek Al-Qur'an mautna teh ditenggelamkan gitu. Jadi dahsyat luar biasa geuning kisah Fir'aun teh. Anu ku urang dibaca sa Fir'aun teh. Cek ahli sejarah mah ya namina Fir'aun teh waktu eta menetah. Jadi ternyata dina buku-buku sejarah SD oge anu dipelajari nyata namina teh menetah. Tapi walau alam naminu aslina saha. Nah, jadi sampai pada akhirnya ketika Fir'aun ditemukan deui gitu nya. Itu berarti janji Allah benar. Padahal ketika Nabi membacakan ayat iya Nabi kita apalin Fir'aun kondisinya kumaha gitu. Iya disebut mujizat Al-Qur'an teh gitu. Nabi kita apalin Nabi bakal kumaha kapenakna eta Fir'aun. Tapi nu pada intina Nabi geus nyebatkeun bahwa Fir'aun teh bakal diketemukeun deui jeung jasadna bakal diutuhkeun keur pelajaran keur urang. Pelajaran keur urang aya di pelajaran keur urang siga kemah Ataturk teh Ataturk. Saya tadi anu menghancurkan kerajaan Turki Utsmani, gitunya, sehingga jadi negeri yang liberal. Nupikeun ka naon di zaman Kemal Ataturk mah wanita teh tidak boleh berjilbab. Ajaran-ajaran Islam diajarkan di SD dicabutan sadayana, masya Allah dalam kegelapan, man. Gitu. Dugi ka ayeuna jarak sekian puluh meter itu jasaanan kuburan si Kemal teh baunya menyengat dahsyat luar biasa sampai ke ayeuna gitunya. Jadi kayak itu para pendosa nu kapangeran dahsyat luar biasa mah akibatna teh. Nah, kisah Fir'aun ya oke diungkapkeun dina Al-Qur'an pikeun pelajaran keur urang. Linusabita bihi fuadak supaya urang teh ngambil pelajaran jeung nguatkeun hate-hate urang. Maka ku peristiwa nu dahsyat luar biasa nu dialami ku Nabi Musa. Nah, beres kisah Nabi Musa teh dugi ka dinya, dugi ka Fir'aun mah teu acan. Masih aya kene di payuna nu bakal dihadapi ku Nabi Musa. Nyata kisah nu kusimpuring kantos dikeun ngeunaan Babal'an bin Bara. Wah, panjang deui lalakonna teh gitu nya. Tapi ngeunaan bab Fir'aun dugi ka Allah nyebatkeun bakal diketemukeun deui. Nepikeun ka Allah nyebatkeun badana disalametkeun pada hakikat nama
nyeta bikin pelajaran kerukuran kitu jalma anu dosa ka Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan Allah dina Al-Quran nyebatkan ketika Fir'aun di alam kubur teh ditinggalikan kahirupanana di neraka. Eta teh keur Fir'aun urang di alam kubur teh, urang teh bakal ditinggalikan ku Allah kahirupan urang jaga engke gitunya. Nah urang teh di sawarga atau di neraka. Lamun urang aya di sawarga, urang bakal ngagorowok tiap detik ka Allah, ya Allah geuwat geura gancangkeun kiamat. Tapi keur jamaah nu ditinggalikan ku Allah di alam kubur, kahirupan manehna nangke di neraka, nu ngagorowok teh, ya Allah tangguhkan kiamat ulah wa kiamat kitu ya gorowok tiap hari teh. Nah mudah-mudahan urang mah kalebetin ka jalma nu ditinggalikeun di lalajoanan kahirupan urang jaga di akhirat teh. Jadi jalma-jalma anu memang kuala ditinggalkan urang teh kekayaan di surga. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Nah jadi bahwa kehidupan surga teh kuala disebutkan di Al-Quran jeung pelaku-pelaku para penghuni surga teh naon wae. Bahkan konon katanya bahwa termasuk bahasa Arab teh kan bahasa surga. Dan cek para ahli sejarah oke okay? Nabi Adam ketika lungsur ka dunia teh nyenak bahasa surga, nu diajarkeun ku Allah teh bahasa surga jadana bahasa Arab. Nah jadi bahasa Arab mah termasuk Al-Qur'an. Al-Qur'an mah nya ge ayeuna dina kahirupan orang Arab bahasa Arabna bahasa Arab umum, tapi Al-Qur'an mah ngiring kana bahasa umum gitu nya. Kan seurnya mah jib kalimat-kalimat Arab anu benten gitu, tiga qola jadi qo jadi go gitu nya. Min haq cenah gitu. Aina jadi wen nya aina teh aina hamam wen hamam jadi wen kan ngapal Ustaz Farid dah nah nya Ustaz Farid pas ya ya gitu lah sami di urang oge kitu dalam urang penak jeung kerajaan Siliwangi cantang tuh bahasa urang teh siga kieu gitu jeung Prabu Siliwangi teh aya kumina Prabu Siliwangi mah kumaha bahasana eta ngan di Sunda mah sok kabiasaan seueur bahasa-bahasa anu tambahan tapi teu ngaruh gitu nya bisa ngungkapkeun siga tapi sok nyemutan mah dede upami tos nuang cai haneut nah nu kalau teh bet kalimat ah gitu. Nah bete, nah bete i, kan tidak bisa kumanya, tidak bisa diterjemahkan sama. Senang kita dah, bet kudu di akhirat buka kalimat. Ah ayam ada jawabannya. Bingung, nah gitulah. Ya, jadi Al-Quran mah bahasa surga, mata orang kudu diajar ge, merenang kita diajar bahasa Arab teh, lebih bahasa Al-Quran. Kitu pangenten sekelumit ngeunaan rangkuman lah ya mah da baca sejarah tahari sanuhari labdi komo ngeunaan paling sesah sejarah teh ngeunaan bab taunnya mah teh tanggal nami eta aduh tapi sok resep kitu bami di Bandungan mah ngeunaan bab sejarah teh menarik komo sumuring aya gaduh itu buku para penakluk-penakluk dunia tina kerajaan Islam rada tebel lumayan dalam sakit dola pangitan lumayan rada tengah seperti itu. Insya Allah mudah-mudahan di sana suakosma lebih lengkap dari medianya kurang sabari nobar mudah-mudahan tebertepatan oke okay, jeng versi itu dengar elegan tuh versi itu. Kita cek dulu SSH bisa dikirimkan dengan peduli-peduli orang tinggal bersih naon gitu nya dulur lain, tetangga lain sejarah ya gitulah Bang Inten kita berdoa robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.